ing kisah manapun ibu murka Surabima di mana dalapan patokan dina kehidupan anu disebut Asta Berata Surabima. Nu hiji taat kana maha kawasa. Nu kadua taat ka ibu rama. Nu katilu nyaang kalemah jai. Nu kaopat biara seni jeung budaya. Nu kalima kuatkeun silaturahmi. Nu kagenep silih anjangan jeung bumbu. Nu katujuh teguh pengkuh kayakinan. Nu kadalapan dipahing mun rek jalur kana janji. Sing